pekanunya badana bururitanya hanya baik kuatena kae kapikeun saksina pikeun saksina saksi diri pribadina antara jalmi janjina makanya bacanya gagal sendak-sendak makanya sudah disambung 2 jadi 4 malu udah tua cucunya udah 2 ya tuh. Alhamdulillah. Gusti matole nyaksi gerentesna ati ucap lampah naga saksi sapincak-pincak ngarti manusia malu punjulna paling terpangadisana nakalan esi dunyana nubi kantun tumarimana esi ada ya tuh sedekah nawa sing loba semakin banyak sedekah insya Allah ditambah rezekinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala ya. Apalagi pengantin kalau mau sedekah ya insya Allah besok kau usaha dapat balasan yang lebih dari Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi itu jadi ulang ngomong wae Pak Wah kumaha coba sedekah coba sedekah rezekina ditambah lamun medit cuma pelit insya Allah disulitkan rezekina ke Allah subhanahu wa ta'ala. Tumari maka pangeran tumutkeun kana dawuhan Quran hadis tuduh jalan ti para nabi anu panutan ulang sadaya pemaulah rek cangcaya sadaya kudu percaya ka Gusti Allah anu maha mulia kemuliaan anu maha agung sing saha bae ditulung ku bumi alam dijunjung nyaahna kaliwat langkung siap aya 1 juta deui dina kantong pakeneh dina kayu kunang mun akur kasadayana lemongkeun mun dibasana nu bener tingkah polana supaya hirup sampurna euis ayeuna kayu bapak bade ngawurukna dirgepkeun ku asepna bapak netelinana tarina asepna duga ayeuna mau gadugarwa sareng gawa kenang layut sing dapat secara legut pemaulah pikir geureup sangkan silih pika kembali ke Mas Adam Besan, ya maka ibu besan, ke bapak besan, ke sepuh-sepuh saraya anu dihormat ku disimati gawe ya anak anu dinikahkeun urang kali dijodohkeun sing aya barokah jeung ridho ti Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin Bapak para sepuh ulah boga rasaanku munjangki urus hidupku ucap lampah masing ampuh di ayeuna sing bisa mawa hirupna jauhkeun nafsu gorengna dukeun nafsu hadena ya Allah anu ngayuga ieu alam ngan nyalira bumi langit tohaga eusina masih pohara si dunia warna-warni cahaya panon poena sakota tanggalana ngacawisan germanusana 1 2 3 mana waduh itu Gusti anu ngatur panganten si suku lamur kalawan hirup na jujur sawe menang bagian kembali di kidul ya teh turun tuturunan ti karuhun pamugi ulah dikantun sawer turun hatur nuhun sawer hati lapang leuing papatah geranya laring ganding bari ngaliring pepeli
sing areling urang sadaya ka Gusti Allah anu mulia ulah aya pancabaya sadaya mugi waluya para wargina rawuh para pangantena gumuruh rasa batina cahang hate ka Gustina Gusti abdi mugi nuhun umaramang tahun-tahun bumi alam dilahun nikmat tenaga suhun aduh Gusti anu langkung heman mudi sadaya sing iman ya tepan kaislaman mugi maut mawa iman bapaknya teh parantos mung kantun bade wawartos kaunangan anu ngarantos mugi sami pada ngartos sadayana anu dicarioskeun anak lebetkeun kana manahna nalopong dan sampurna amin ya Allah ya Rabbul alamin sakitu kagungan diri simpati mudah-mudahan wae sinaya keberkahan di Gusti anu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala amin. Prosesi sawer. Wah, ayeuna dilajenkeun kana buka pantolnya. Ya mohon pindahkeun ieu panganten ka panto. Jadi urang kanu kinanti ayeuna. Jagung tuhur benang ulum anak king bagia sumping. Syukur jangkung pamulahan anak king paralai teuing. Anak king paralai teuing. Tutut gunung keong rema sumangga gragek cali sumangga mah gragek cali pindah dina panto urang ayakeun buka pintu supirakeun marga Imam nah di sini kamu nah di sini dulu sini aja oh ya jadi salam heula ya Syekh Asep Imam salam bahasa Sunda so. Sampurasun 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 Turnuhun jawabanan terus dijawab salam jadi diwajibkan kajalmi anu pada lepet kahijina bumi atau kita mau masuk segimanapun dengan mengucapkan salam ayo mah salam Sunda ayo salam anu para umumna pan assalamualaikum ayo tadi mah sampurasun dijawab ampes mohon bojong kang pupujani nanti ya panto enggal grabuka atau sawang padonghok karatos disahkeun ku hukum nyicingan keislaman disaksi di kaum urang nikah parantosa hirup tumbuh sauyunan anu resmi antun ka sugemaan belum boleh masuk masih dibutuhkan pantone tapi di pihak istri oke pakai ngajawab naon anu jadi pertanyaan nanti janten suami nah turkeun kabingahan ingkang tos nyumponan janji patokan tinu agama bingah daya keur ngapanding ti lahir dugi ka batin sumangga sim abdi tumut sia panto bae dibuka masa jeung raga jeung nyawa nanging ka
pada ngucapkeun dua kalimat syahadat. Jadi boleh asep imam lebat atau masuk kudu ngucapkeun heula dua kalimat syahadat. Naon kalimat syahadat teh keyakinan ke Allah Subhanahu wa taala anu jelema teu yakin bahwa aya ucapan dua kalimat syahadat. Kalimat anu tauhid. Kalau kan yakin keyakinan saya yakinlah bahwa segala sesuatu kekuasaan kehendak penguasaan Allah Subhanahu wa taala. Baca syahadat bu ikhlas diriku indah hati dari doa anak Gusti Allah. Moga-moga dijabah naon anu teu pintu dibuka mangari langkahkeun kakina disalampun jadi kagungan anak ieu si Dian si Imam ayeuna tos jodohan moga-moga we sing tuluy-tumuluina aya dina lindungan pengayoman dan pinantayungan anak Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sok langkahkeun heula kakina asupkeun. Asup naik heula. Iya, tah kitu. Disediaan dulu. Ayeuna pecahkeun lambangna kahirupan manusia. Cek perpaus orang Sunda sabulan keur ngaheran 2 bulan keur lumenggang 3 bulan keur gumulung 4 bulan keur mangrupa ruh ajeun duduaan dititipkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina 5 bulan bade Gusti. 6 bulan bade malik 7 bulan majina kakolot 8 bulan anjeun ngala kalau alam pawenangan 8 bulan 10 dinten medalna ka alam dunia rupana ieu muga aya dina lindungan pengayuman Allah. Tah ayeuna dijodohkeun dina wangkib dinten ieu. Kela. Tunggu dulu kela anak masih keneh disampaikan. Jadi yang ngalambangkeun kejadian anjeun di alam Lauhul Mahfuz geus dicatet bahwa anjeun teh bakal jodohan. Bakal dihijikeun di alam kawenangan tah ieu mohon moga-moga Allah Subhanahu wa taala ngajodohkeun anjeun sing lalamina. Cek sudah maka cai janten salawi kadarat janten salobak sing sama pahit sama manis nyuhun pahit-pahit leungeun menuju kana sakinah mawadah kalawan warahmah. Amin. Sok pincak ayeuna. Tos dilaksanakeun eta mah namun simbol wae nama Bapak Ibu. Dan keyakinan maka Gusti simbol-simbol kehidupan gak kurang hirup di alam dunia teh perumpamaan kehidupan kabeh oge. Jadi ku eling ka Gusti sadayana bahwa makhluk ciptaanana manusia mah teu gaduh ngan gagaduhan jeung digaduh-gaduh ku anu Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat bakal mulih ka jati mulang ka asal wangsul ka alam kaabadianana Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna kesuka sok diayang usul di mana gitu. Di lebet. Kurang ayakeun sungkeman, penta doa teu jadi ibu, penta doa teu jadi bapak. Jadi di dunia ieu we doa anu pang-apuh-apuh beureung anu pang dijabahna ku Allah, doa itu jadi ibu jeung tilu jadi bapak. Oh nya ieu cenah dua bade ngalaksanakeun deket belah jantung. Muga-muga segala bala bumi, bala geni, bala cai, bala angin diliwatan suara gaibna ieu sadaya bala kasar, bala arus, bala elok, bala gaib muga kawangsul nodene Gusti kang Mahasuci Allah Subhanahu wa taala. Amin. Asa itu mana?
Dibelah aja dia. Doa. Doa nama sekalian ada screenshot. Ayeuna sungkeman heula. Anak ibuna, bapakna besan, bapak besan, ibu besan supaya maju mendekati pelaminan, supaya sungkem sami-sami ti anak ti dian ti imam asep imam atau isbian minta doa ka ilum sok minta doa ti